Para mitra sadaya Mang Jaya nuju ngadongeng carios nyambung si Kardun Munjung. Bili nu kasabit nami kasebat tempat kagambarkeun lakuning perlampahan. Atuh hapunten saur pengarang sareng Mang Jaya oge nya para wargi. Kalan-kalan Mang Jaya ge sok nyebatan nami-nami. Aduh, luyu sareng peran-peran nu aya di dinya. Hapunten kitu nya. Da pamita aya nami teu aya alamatan bade ngadongeng na kumaha atuh para mitra moal ge janten carios atuh kitu. Da sangkan janten carios teh kadang-kadang alamatna nya nya kitu ya disamar-samarkeun atuh nami ge para mitra nya naon teh hartosna mah teu aya nu saleresna saleresna mah teu aya namina ge dongeng gitu para mitra itu di sae-sae di hade-hade sangkan sae di alus-alus sangkan payus gitunya para mitra. Aduh, mangganya ngakeun bae. Ka wargi-wargi Mang Jaya di mana we linggihna nunjuk ngadangukeun Mang Jaya official ieu atuh kalayan atas nami admin sareng kru sadaya Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi cenah Mang Jaya official di channel ieu di Mang Jaya official di channel YouTube atanapi di media sosial tiasa katampi kalian kabingahan. Mangga nyangakin we para mitra carios nyambung judulna si Kardun bagian K42. Wilujeng adang mungkin. Para wargi anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna si Kardun. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian K42. Para wargi masih ngadongengkeun perkawis juragan Kardina alias Kardun anu memang harita geus datang deui ka imahna. Namung nya kitu para wargi sadaya, eta nu disebut pakaian BAKB cenah kitu dibikeunan diibadahkeun ka jalmi nu peryogi kanu mariskin. Kumaha terasna dongeng cenah para wargi, dongeng judulna si Kardun karangan Watatang dina bagian K42. Si Kardun Munjung ya para wargi. Harita bahasa roji nyarita. Syukur geus balik tur aya dina kasalametan. Bari cageur bageur mah amang ge milu bunga, milu ato ka mana nya si Ujang nyai? Itu nyudu di jaman aki wireh gugahna ge nembe rupina mah capeun panginten. Ditanyakeun ku nyai tas di mana cenah 2 minggu teh. Ai wengi oge ku abdi sareng ku pun biang ditaros mung henteu ngawaler nu jelas saurna teh tos ngajakat-jakatkeun anggean kana sakitu seueurna teh seep. Ngajakatkeun. Ngajakatkeun pakaian ka saha cenah? Sahur nama ka pakir miskin, tos kitu anjeuna teh nangis kalayan munut dihapunten ka abdi, sareng ka pun biang kitu deui ka sadayana padamel. Sajabi dan ti kitu ngangenyebatkeun, kunaon nasib akang jadi kieu? Atuh abdi teh ngaraos sedih we. Teu kiat nahan cipanon aki dina nangisna teh, meni saperos nu kanyanyerian teh. Ceuk Nyi Epon bari cuma 5. Keun bae minta dihampura mah kacida alusna, Nyai. Naon pang na aki nyebut alus nyaita setiap jalma boh lalaki boh awewe boh anu saluhureun boh anu sahanapeun pokona mah atawa lalaki atawa awewe pokona mah tandaning jalma nu sadar jadi atawa cenah ti pamajikan ka salaki ti salaki ka pamajikan menta dihampura alus tete tandaning jalma sadar jalma nu geus niat ngalampakeun kana jalan hade. Da memang kitu kuduna kasebut manusia mah kudu daek silih hampura. Eta naon maksudna cenah make nyajakat-jakatkeun pakaian sagala? Saurna mah emut kana kasauran aki, inget kana caritaan aki kumaha cenah? Mun saur aki teh teu keng dudunya, ceuk Nyi Epon atuh aki saroji seuri kalawan pokna. Yeuh, kusalah harti budak teh nya. Lain aki nyarek atawa teu meunang boga dunya anu kasebut ngabogaan harta banda lain. Tapi nyaritaan sotenan ulah katodongoyan teuing dudunya cul kana kawajiban salaku umat Allah nu ngakukeun muslim anu ngakukeun agama Islam. Perkara rek nyiar kadunyaan mah atawa bae dituna kabeungharan
Gusti Allah ge teu ngalarang teu meunang sodena di mana geus loba dunya poho kana kewajiban. Komo bari poho ka indung bapa, poho ka baraya atawa ka kulawarga sorangan. Komo deui lamun poho kana tasyakuran mah sarua jeung urang teu narima teu rumasa dipaparin rejeki ku Allah. Aya ge nu dicegah ku bapagon agama atawa ku hukum nagara. Lamun urang dudunyana meunang jalan maksiat. Tah kitu. Aduh hayang boga loba dunya, loba harta, kakayaan tina ladang musyrik. Awah eta mah. Ah pokona mah nya kitu teh we baris ulah teh, baris manawa ka diri urang. Cik Aki Saroji bari ngeusian padudan ku bubuk bako. Atuluy udud padudan teu kungsi lila si kardun tas dicai, geus make baju nu ti heula dipake teh. Gancang nyamperkeun malah ngarangkul. Tuluy ngaguk-guk ceurik bari nyuuh kana palebah tuur Aki Saroji kalawan nyarita. Aduh Aki, hapunten samudaya kalepatan Ki. Lahir tu mukining batin hapunten Aki hapunten. Kieu karaosna Ki buktosna nu teu tumut kana piwejang sepuh teh Aki. Nasib abdi jadi kieu Aki geuning aduh. Cek si Kardun bangun anu kanyanyarian. Alhamdulillah, syukur dihampura ku Aki jalu. Piraku sageui kasebut kolot teu ngahampura onaman. Kumaha hukumna lamun ceuk hiji jalma menta dihampura bari teu dihampura? Meureun dosa temenan. Geus geura diuk ka dinya. Kalawan tenangkeun pipikiran ulah rek ngolemar ka ditu ka dieu. Cik Aki Saroji bari satengah ngangkat awak si Kardun anu keur nyuuh. Kuniang cengkat tuluy diuk ngareneng jeung pamajikanana. Atuh cimata disusutan ku tungtung ka meja. Nugeus kucel sabab pakaian beak kabeh dibikeun. Sorojol biicit mairan cai kopi sagelas keur Aki Saroji. Aki mah ngaleueut. Ceuk biicit bari nuna cai kopi meni ngebul jeung leko. Nuhun nyai nuhun. Temal Aki Saroji koloyong biicit ka tukang deui bari mawa baki. Dileueut caina atuh amang. Nuhun Aki dileueut heula caina bilih ka bujeng tiis mah teu raos. Ceuk Nyi Epon mairan. Ditampi atuh Nyi Urni, Nyi Mas, hayu atuh. Mangga mang sareng naon atunya meni teu aya lalabuhna, ceuk Ma Urni. Lah keun bae tong ngaribeuhkeun da lain sema. Aye keur si Ujang mana caina Nyi Epon? Ieu aya kangge Kang Dinal mah Aki. Tema Nyi Epon bari ngarongkong cangkir beling dieusi ku cai di luhur bupe, kalawan ditunda dina meja. Sok atuh ngarot Ujang. Mangga Ki, tema si Kardun bari tungkul ngin. Nginum nage para mitra bari tungkul nginumah henteu. Bismillahirrohmanirrohim. Regot Aki Saroji nginum cai kopi meni nyuruput da pugu panas kene. Cagelasna dituna deui dina pisin. Cekes ngahurungkeun bensin tuluy udu deui padudan sabab bareum. Teu lila Aki Saroji nutas nginum cai kopi tepokna bari ngareret ka si Kardun anu gawena melenguk we. Ari Jang Dinal tas di mana? Aya kana satengah bulan. Aki meni teu waleh hariwa. Nanyakeun ka tatangga sugan aya nu manggihan Jang Dinal. Jol ieu teu tepung. Geus puguh ari si Nyai mah kasebut pamajikan Ujang meni belenyeng ka ditu belenyeng ka dieu. Mana kitu ge yeuh nu jadi pamajikan mah netelakeun nyaah ka salaki. Ari kitu tas di mana atuh? Aki Saroji mungaran tumanya. Pangsul dari darwe ki lah bari sakantenan ngabagi-bagikeun anggean pemijakat teh mah ngajakatkeun anggean ki. Tema si Kardun nyaritana teu daek tangah siga nu ngarasa era dumeh beungeut samode ti heula deui koromon. Dibagikeun ka saha? Dibagikeun teh. Ka pakir miskin we meuli tukang beca ge tiluanana. Tiluan aya nu dipasihan meni nganunuhunan. Tema si Kardun siga nu reueus. Aikeur pakeun Ujang aya kene. Teu aya Ki, mung sakikeuna we nu diangge jalaran dibagikeun sadayana ge ka pakir miskin. Mung Aki sareng Abah mah teu acan kapasihan teh engke we bade meser nu weuteuh. Piraku sepuh bade dipasihan nungsuran mah tilas awon kasebatna. Tema si Kardun sajelasna pakaian kabeh dibikeunan kari nu nyangsang dina awak kitu geges kucel. Lain eta maksudna pakaian dibikeunan kabeh teh kumaha Ujang? Aki Saroji talete tilepas tina paneuteupna. Maksudna mah wira emut kana kasauran Aki we teu keung dudunya. Tema si Kardun sakumaha nu geus dicaritakeun peuting tadi ka hareupeun nu jadi pamajikan jeung Mitoha
Atu aki saroji memeh pok tesiri. Nah, ari ujang kawas lain jeng kolot. Sok salah harti, salah paham segala rupa teh. Ieu ujang aki mah teu rumasa nyebutkeun ulah duduhnya ka ujang. Malah keur aki mah tong boroning diri ujang geus teu diaku anakku aki. Sadalah batur ge katingali bisa ngaladunya nu hartina nya rezeki nepi ka boga halia dunya atawa harta kakayaan. Keur aki ngarasa bunga tur milu ato. Moal sirik pidik, moal ngarasa panas ningali batur loba dunya. Peperiheun aki kurang kaboga da ngarumasakeun. Aki mah jadi jelema bodoh, kurang ilmu kana nya rezeki pikeun ngabogaan halia dunya. Aki mah kungsi nyarita ka ujang dek ieu. Salila ku melip di kolong langit, ku melendang di alam dunya, umumna sajeroning keur hirup keneh ulah katotongoyan teuing kana dudunya. Nu hartina kudu inget kana kawajiban salaku muslimin tur anu nganut kana agama Islam. Ngan di mana geus boga haliah dunya kudu daek tasyakur. Kudu inget tur ngalaksanakeun kawajiban di mana urang geus loba harta nu disebut cakat ya. Di mana geus loba haliah dunya kade sing bisa mawana kalawan ulah katumpakan ku dunya. Komo bari poho kanu jadi kolot kasebut ka indung bapa atawa ka baraya. Umumna kasebut ku kulawarga sorangan. Bari kitu deh ye. Reueus deui asa aing pangjegudna asa aing pangbeungharna padang kerang pedeng kering teu sirikna nulak cangkeng dina kelek. Da eta boga rasa eueuh deui nu pangbeungharna lintang ti diri aing sorangan. Yeuh ujang, sabeunghar-beungharna ge manusia, sapinter-pinterna manusia, sagagah-gagahna manusia. Moal aya nu bisa ngungkulan atawa mapakan kana kabeungharan jeung kapinteran kagagahan lintang ti Allah Subhanahu wa taala. Na saha tunu ngadamel bumi jeung langit katut pangeusina, boh di daratna, boh di lautna. Kitu deui aya di jero bumi atawa di lemah. Nu ngayakeun pepelakan, nu ngayakeun cai, nu ngayakeun seuneu jeung sabangsana. Eta teh ari lain Allah Subhanahu wa taala nu Maha Akbar. Jadi sakali deui ujang lain aki nyarek atawa ngulah-ngulah ka ujang dulunya atawa nyar dunya saloba-lobana ngan ulah katotongoyan teuing dudunya bari poho kana hak kawajiban urang sajabati kitu kade ulah katumpakan kudunya. Cenah eta ujang nyar rezeki atawa nyar kadunyaan tina jalan digawe heung bae. Tina jalan dagang pek, rek tina jalan namangan beca teu nanaon. Rek tina ngusiran delman meuh teu nanaon alus. Rek tina nyupiran pek wae asa nu halal tur maslahat dunya akhirat. Atuh rek tina jalan anu nyimpang tina papagon agama tur ngarempah hukum nagara. Heuh wae da moal carek moal dihalangan ku aki ge. Ari bisa tur sanggup mah nanggung akibat nangke di akhir. Da moal aki nu nanggung na ge tangtu meureun boga lampah na. Ieu mah saupamana lamun aya jalma nu hayang loba dunya tina jalan nu ngarempak papagon agama jeung katangtuan hukum nagara. Lah eta mah si aki cenah geus nyarita teh ngeceblek we. Kawas nu pangartina pangpinterna siga nu ngabejaan bulu tuur cek budak teh mah. Meni geus bosan meni teu resep mah cenah ngadengena ge. Meus-meus kitu, meus-meus kitu. Upamana ieu ceuk jang dina aya hate kitu ka aki, teu resep ngadengena omongan aki, teu resep mah ulah didenge. Samode dongeng dina radio ge ujang teu resep pareuman we radiona. Ai teu resep kana dongeng mah, teu resep kana ngadongengna. Tong make jeung susah-susah atawa bingung-bingung pareuman radiona. Tah kitu ujang sakali deui lain aki nyarek ulah dudunya. Ngan ulah katungkulkeun teuing kudunya jeung ulah katumpakan kudunya. Tapi kitu ge hampura aki geus kumawani manyangkeun carita ka diri jang dina. Dari kabatur mah teu wani nyarita kitu aki teh nya eta sok sieun disebut guminter, disebut mapatahan ngojay kamari sakali deui aki hampura. Bisi kalangkungan teuing saur atawa saur teu kaukur aya basa nu teu diunggang-unggang. Danya kitu kasebut manusia mah ceuk rarasaan sorangan mah asa bener, asa merna, asa pangbenerna, tapi ceuk nu ngareungeukeun masalah. Ongkuhan kasebut manusia boh nu pinter luhur pendidikanana, boh nu bodo nu handap pendidikanana, sok aya wae kalemahanana.
sok aya wae pohona atawa salahna da kitu. Cek Aki Saroji. Bener-bener nyaritana panjang lebar dadas koredas tur seutik gedena teleupas tina dadasar agama. Ngaso heula para wargi ngas. Para wargi anu mulia, sakumaha nu kauninga Aki Saroji bener-bener nyaritana panjang lebar dadas koredas tur seutik gedena teleupas tina dadasar agama. Oge lamun si Kardun bener-bener ngalanyepan kana caritaan Aki Saroji, basa atawa caritaan kitu teh ditujukeun keur kadirina. Kumaha kinten-kintena abdi ngahajatkeun angean teh teu aya lepatna? Ki, si Kardun ukur nanyakeun salah henteu ngabagikeun pakaian sakitu ka atuh Aki Saroji nyarita tanes. Nya ari dina kecap ngahajatkeun atawa ngajakatkeun mah memang teu salah ngecapkeunana, ngan salahna dina ngalaksanakeunana. Samodel bieu ceuk Ujang nanyakeun teu aya salahna abdi ngahajatkeun anggean. Dina naon salahna? Nya eta mere pakaian atawa mikeunan pakaian teu make perhitungan kajeun urang buligir asar batur dibere. Nya nu disebut cukup belengur teh anu dikidu teh batur nu giningna kupake urang nu bulucun. Abong kena cek tadi aya basa daek mere maweh kasasama. Kudu daek amal jariah, kudu daek sidkoh atawa jakat. Hayo boga pake dua tilu cewir dibikin kabeh. Boga daharin sahua pun dibikin kabeh. Ari sorangan lentah-lenteh komo bari anak ceri kayang dahar atawa laparin. Kapan sarua jeung nyiksa anak sorangan? Akhirna pan jadi dosa. Lain teu meunang jakat, teu meunang sidkoh, lain ngan kudu make perhitungan. Aya aturanana mere jakat oge. Aya aturanana teu kabeh bahana urang dibikeunan hayuh dan teu dibagi-bagikeun. Lain kitu carana. Da ayeuna jang dinal boga pakaian opat lima potong dibikeun kabeh ka batur. Bari boga pakaian wae dina awak wungkul. Rek make naon deui lamun eta pakaian diseuseuh da teu pantas tur goreng kasebutna kolot bubulucunan. Budak leutik ku bulucunan kaluar bari huhujanan pantes. Ai kolot mere kumaha geura? Da mah rek kaluar teu bisa daerah. Akhirna ngabuntukeun kalakuan sorangan. Ah keun bae keur sorangan merek meuli deui bae. Ari aya duitna meuli deui soten ari eueuh duitna rek meuli kunaon cing? Temal Aki Saroji jep geus dikitukeun mah si Kardun teu nemal deui. Terus melenguk gado meh antel kana dada. Atuh Nyi Epon kakara nyarita deui pokna teh ngareret kanu jadi salaki nu keur tungkul. Ari eta beungeut kunaon Kang? Jeung eta irung katuceuli semu beureum kitu siga nu kahebos ku seuneu. Nyi Epon kakara awaseun kana beungeut jeung ceuli salakina, da peuting mah teu pati sidih. Si Kardun can pok nemalan sabab Aki Saroji mahiran nanyakeun. Da kunaon beungeut teh Ujang? Ceuk si Nyai siga nu kahebos ku seuneu. Aki Saroji neuteup deui. Buka tuki ujug-ujug kieu we sabaros kapungkur nalika dibantun lalanong ku Aki ka Cipanas talaga bodas. Si Kardun kakara nemalan. Cing Aki ningali. Atuh ret si Kardun ngareret anabreh nyawe beungeut jeung irung katuceuli. Samodaya ti heula ngan teu jari ih. Duka lamun anyaran keneh masugan. Atuh Aki Saroji pokna. Nyawe samodaya ti heula teu Ujang jiga panyakit eksim. Nah kapungkur kantos gitu Aki. Nyi Epon nanyakeun ka Aki Saroji. Ya tiheula beungeut si Ujang teh kungsi kitu. Samemeh pruk boga pamajikan ka Nyai. Nya kungsi cager sabab ku Aki dibawa tatama ka Cipanas talaga bodas bawahan Garut. Ayeuna geus breng deui jadi. Kungsi ka dokter Kang? Nyi Epon nanyakeun ka si Kardun anu tungkul deui. Buh we da samemeh dibawa tatama ku Aki ka Cipanas talaga bodas ge. Diperiksa heula ka dokter. Eta panyawat naon seunseur dokter? Nyi Epon talete tur teuleupas tina paneuteupna. Kana beungeut si Kardun salakina. Dah teuing da ditanyakeun oge teu nyebutkeun panyakit naon-naonna ukur dibere obat we tilu rupa. Tapi eueuh karasana lamun ku Aki teu dibawa mah ka Cipanas talaga bodas. Cantang tu cager ayeuna. Ayeuna bet kieu deui geuning Nyai. Tema si Kardun ret Nyi Epon ngareret ka Aki Saroji nu keur tungkul. Panyawat naon nyakinya? Nyi Epon nanyakeun ka Aki Saroji. Duh, ka atuh Nyai Aki mah teu bisa nerangkeun.
Komo aki cacakan dokter genu ngarti kana panyakit teu bisa nerangkeun ari kana panyakit jang dina mah. Kumaha tu aki? Urang kaditu dewe ki, kaditu ka mana Ujang? Aki Saroji maliknanya. Mun lalanon ka Cipanas Talaga Bodas, téma si Kardun ngajakan tatama ka Cipanas Talaga Bodas. Mun atuh aki canak dewe ka Talaga Bodas anu kapungkur aya karaosna kalayan tiasa damang, ceuk ni Epon Maira. Ujang. Nyai wayahna ayeuna mah aki moal bisa marengan. Lain mung di dadasaran teu nyaah ka Jang Dina ngan ayeuna mah aki teh geus teu kaduga init-init jauh. Tong boroning ka Talaga Bodas cacakan ti imah ka masjid ge meni rumenghap. Lamun rek tatama deui mah menta dibarengan we ku Jang Gundi, ongkohan Ujang geus apa lain jalana. Ti dieu mah bisa tumpak beus anu jurusan ka Garut tepi ka Pasar Wanaraja. Ti Pasar Wanaraja terus leumpang tepi ka ditu. Ngan initna ti dieu kudu wanci janari samodel ti heula jeung aki. Ceuk Aki Saroji, ku waktu ieu mah para mitra sadaya daek teu daek marengan si Kardun rek tatama deui ka Cipanas Talaga Bodas. Ngaso heula para mitra ngaso. Para wargi anu mulia, Aki Saroji ku waktu ieu mah teu daek amarengan deui si Kardun tatama ka Cipanas Talaga Bodas. Alesanana Aki Saroji mah geus teu kuat lumampah jauh. Da memang nya Aki Saroji beuki ka dieu beuki nyedek kararempo. Bios ari kitu mah tu kiat angkat-angkatan tebih mah bade ieu we ngabantun Mang Gundi. Nya jeung itu we Jang Gundi manehna mah cangkeur keneh. Eta iraha rek initna atuh Jang? Kopi teh pamangan mah bade eta we kewengi jawaban si Janari ki. Téma si Kardun tuluy nitah ngageroan Mang Gundi ka Biicit. Kalawan teu hararese Biicit ngageroan Mang Gundi anu keur ngaropi jeung Ehod katut nyititi di tukang. Bade ngarasakeun naon Asep? Tanya Mang Gundi tuluy diuk gigireun Aki Saroji, tuluy ngelepus udud padudan. Wayahna Mang Gundinya engke peuting wanci Janari kuring barengan ka Cipanas Talaga Bodas rek tatama. Nyata ieu beungeut kuring jadi kieu we samodel baheula. Nya bisa cageurna teh dibawa tatama ku Aki meunang 10 poe lilana. Ka dokter mah teh cageur-cageur geuning. Insyaallah nanging eta Asep uning kitu jalana. Apal sabab ti heula kungsi ka ditu jeung si Aki? Téma si Kardun aya pikiran rek ngadon tatama deui ka Cipanas Talaga Bodas. Nya Jang Gundi wayahna we barengan euy. Aki ge lamun jagjag keneh mah samodel ti heula beureu dibarengan ku Aki. Nganya kitu ayeuna mah geus teu kaduga init-initan jauh. Cacakan ti imah ka masjid ge meni teu sirikna renghap ranyung. Kawas nu tas ge gawe geurat. Da nya kitu geus nyedek ka aki-aki mah. Geus sagala ieu ngurangan, panon geus kurang awas, ceuli geus kurang reungeu. Samalah rek sare ge meni hese geus kolot ki mah Ujang. Nu matak wayahna sing rido marengan Jang Dina rek tatama deui ka Cipanas Talaga Bodas. Heu eta wae kitu we Ujang nyai, lain aki teu sono, lain teu betah. Ngan bising aya sema tinu jarau karunya. Heu ku aki didoakeun Jang Dina sing salametnya di jalan. Tur sing calageur deui, sing cageur samodaya nu ka tukang-tukang. Ceuk Aki Saroji pamitan rek bali. Atuh engal-engalan teuing Mang, sanes engke we tuang heula itu Nyi Icit nuju nyangu. Ceuk Ma Urni. Keun bae Nyai. Lain nampik pangasih bising aya semah tinu jauh karunya. Ngahaja-haja nepungan ka Mang hayeuh teh Mang nyampakeur eueuh. Hampura aki nya Ujang Nyai. Téma Aki Saroji sasalaman ka si Kardun jeung ka Nyi Epon kitu deui ka Mang Urni jeung ka Mang Gundi tuluy manehna bali. Gancang na ieu carita para wargi. Wanci janari leuleutik nu kira-kira satengah dua. Si Kardun jeung Mang Gundi geus arinit kalawan mekel beas jeung sameuleun, katut gula kopi diasupkeun kana ransel kalawan diganong ku Mang Gundi. Nu maksudna tayalian si Kardun rek tatama ka Cipanas Talaga Bodas. Sabab ti heula kungsi tatama nepi ka cageurna. Tapi ku ayeuna mah walau alam bisa cageur deui atau panyakitna si Kardun. Sabab nunangtukeun cageur jeung henteu na mah kumaha pangersa Allah. Duka dikabuh duka henteu. Da ceuk tadi ge sakabeh manusa ngan saukur boga kahayang jeung cita-cita katut ikhtiar.
nu teu kacaturkeun di jalana. Si Kardun jeung Mangguni geus nincak ka wanci haneut moyan geus tepi ka talaga bodas. Kalawan nepungan heula kana boga tempat, ongkohan si Kardun geus wabuheun. Atuh harita kene si Kardun dibere tempat rada merna. Sadatang-datang teh si Kardun tuluy mandi, meneh dina cai panas urut bareto. Ari Mangguni dititah ngaliwet, sedang deungeuna meuli ti warung sabab di eta tempat aya warung sangu, samalah sok aya nu daragang parabot dapur atawa nu dagang samak ngarenong adi eta tempat lamun kaburitan. Isu kene si Kardun geus berus mandi dina cai panas. Atuh sorena kirawan ci asar mani deui tur beungeutna jeung ceuli di kumah. Samalah sapoe aya kana tilu opat kalina dahayang buru-buru cageur. Ngan kitu jeung kitu pagawean si Kardun sapopoe ukur ngumah beungeut jeung ceuli. Caturkeun si Kardun tatama di Cipanas Talaga Bodas geus aya saminggu, tapi panyakit anger bae malah ku ayeuna beungeut asa beuki koromod. Irung jeung ceuli beuki boleger beureum. Samodaya nu ka tukang-tukang malah ayeuna mah beuki leuwih. Nincak ka 10 poe harita, nincak ka 2 minggu para mitra kitu kene. Anger bae panyakitna teu cageur-cageur. Tapi ka sabulan teu cageur, malah mah asa beuki ruksak. Atuh Mangguni ampir-ampiran teu daek dahar sabab gila ningali irung jeung ceuli si Kardun jararii. Kulit leungeun malah lekat siga sisit orai nu megar. Dina hiji poe pareng si Kardun keur mani, Mangguni ngadaweung di luar diuk dina bangku awi kalawan rarat-reret siga aya nu nitenan kaayaan di eta tempat teu beda ti leuweung loba tatangkalan galede tur laluhur kitu ditangkal paku jeung eurih geloba. Red kana halimun meninga dingding siga rek hujan. Atuh manuk leuweung disarada samodel manuk bincarung, manuk saeran jeung sabangsana marga satwa di eta tempat. Monyet tinggun tayang jelung-jelung laluncatan. Ngan sato galak meueuh teh samodel maung atawa macan, ari bangsa orai jeung bagong mah pasti kana ayana. Sanggeus Mangguni rarat-reret ningalian kaayaan di eta tempat, gereneng Mangguni gegerendengan sorangan. Heueuh panyakit naon atuh cenah nya nu tumiba ka Cep Dial teh? Sakakeura aing ningali panyakit model kitu, beungeut kalabeuki caketreuk jeung rada garicu, irung jeung ceuli boleger semuji ih matak jariji paneuleuna. Wah penyakit kotor mak itu. Naon geuning jamun ayeuna mah cenah penyakit naon teh teh heueuh duh. Disebut penyakit aid teh kitu. Aduh. Kumaha euy lamun sieun teh pa ka aing heug irung aing ponge. Ih, mun aing ngomong jeung geuning nginung. Ih, balias teuing aing mah. Sabarang kepala mang amit-amit ih. Mang lebarkeun we ku pamajikan. Lamun katepaan teh mang geuning pamajikan Cep Dinas sakitu tegepna. Awak montok tur bersih bodas. Ari heug teh beungeut jadi kitu samode beungeut salakina. Aming ting lebar teu menandaikan. Duh. Geulis-geulis jadi kitu eueuh irungan. Sajadi penyakit kotor teh. Batan cageur asa tambah ruksak. Irung siga nu benciga bencoy asak. Ceuli karena eueuh ieu jaba jarii. Padahal mah teu cageur mangeus we balik. Komo ieu geus aya sabulana eueuh meningna pisan. Malah asa beuki gila neuleuna ge aing mah. Nah, ngatinggalkeun we tu ku aing. Heh, keneh sina manehna sorangan di dieu. Ari ditinggalkeun karunya di aing teh. Atap dosa ka aingna. Kitu gegerendengan Mangguni jep-jempe sabab rentang-rentang si Kardun balik tasmani. Ngaso heula para wargi. Harita jep atuh Mangguni ngagerendengna jempe sabab katingali rentang-rentang si Kardun balik tasmani. Geus ngaliwat Mangguni, tanya si Kardun bari gek diuk dina bangku awi. Mangguni nguniang nangtung kalawan pokna. Teu acan Sep, wios ge sakedap deui. Itu sangu anu ageung kene sangu kamari ge sareng mangan metos neda goreng ulen we keing meser ti warung. Gog Mangguni cingogo sabab dunungan diuk dina bangku awi. Kitunya soteseun katepaan panyakitna. Mangguni kumaha atuhnya kuring deki wae geuning ye. Geus aya sabulana tatama di dieu can aya parobahan pisan. Malah asa beuki parna panyakit kuring teh. Da ti heula mah basa jeung Mang, jeung si Aki ukur meunang 10 poe ge geus cageur. Nah, ari ayeuna asa beuki kieu. Piraku beungeut kuring kudu disopak kana man mata bae disisit. Ceuk si Kardun timbuna ngarasula ku perkara panyakit. Yak tos ade sieu. Sep, katingali ku Mang geus salangkung reksak, badan teu acan lalanong.
Mau pemik ke rumah sakit atau Asep? Tihu lagi ke rumah sakit, cager-cager Mangudi. Tatama mah kadukun tatama geus kaina opat urang anger we. Nya cager-cager dibawa ka dieu ku si Aki, tapi ayeuna mah teu daek cager, malah sabeuki ruksak. Na penyakit naon atunya? Cek si Kardun manehna ge teu ngartieun komo batur. Ih, Asep mah. Aduh naroskeun ka Mang Masami we, sareng naroskeun kana panto. Terang di naon Mang Asep paling terang ge. Mang mah kana panyawat kaligata sareng kana panyawat tampak. Ari panyawat Asep mah duka atuh malih sakit tos kakolotan ge. Asa neme ningali panyawat sabaros kieu mah Asep. Temal Mangguni da memang nya teu nyahueun kana panyakit si Kardun. Kutimuru Mangguni mah panyakit kotor tina hasil pergaulan jeung awewe bangor. Heunya rek dicoba we 2-3 poe de mah Mangguni lah. Di mana kieu wae urang balik we ongkohan karunya kanu jadi pamajikan bising arep-arepeun. Geus sabulan can balik keneh. Mun muhun atuh saya mulih we Asep lah. Ku 2-3 dinten anger keneh mah. Kangen naon diteraskeun ge ari teu aya meningna mah sareng hawatos saya ongkohan ka eus bilih hari wangun. Mangkaring tos sasih lamina di dieu. Ari kitu mah aya di bumi katinggal ku nu janten bojo sareng manawi tiasa ditarekahan ku Aki Oji kitu. Cek Mangguni hatena ngarasa atoh. Dunungan aya pikiran rek balik teh, malah kahayang nama harita keneh. Harita keneh para mitra sadaya kahayang nama, ngan si Kardun meakeun kapanasaraan tilu poe deui. Bus si Kardun asup ka kamar tuluy wam sare meni ngaguher. Mangguni ngadon nunutan dina bangku awi. Sorena si Kardun init deui ka tempat pamandian balik geus rek magrib, atuh isukna kitu deui tapi panyakit tetep teu cager-cager. Geus ninca ka apat poe si Kardun dina sabulan leuwihna pamitan kana boga tempat kalawan mere duit sewaan tempat salila 34 poe terus balik sajeroning leumpang tungkul sabab ngarasa era dumeh beungeutna tambah ruksak malah matak pi kagilaeun. Teu kacaturkeun di jalana aya paribasa anggang teu burung datang atuh jauh teu burung cunu. Kirawan Ciasar harita si Kardun jeung Mangguni geus daratang ka imah pareng Nyi Epon pamajikan keur nungguan toko di baturan ku Ehod jeung Nyi Titi sabab ngarasa lebar ku dagangan hampir 2 bulan tokona teu dibuka-buka. Waktosna Sep. Duwi ka dieu heula para mitra sadaya, carios nyambung anu judulna nyaeta Si Kardun Munyung. Dina bagian ke-42 ieu dongeng karangan Wa Tatang. Ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kandun bae permios.